Setaacana ka wargi-wargi sadayana ka mustami dirapatkeun heula barisana kumargi me raraoseun. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Puji serta syukur urang panjatkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu tos maparin kasehatan tur kanikmatan ka urang sadayana nu teu aya kendat-kendatna. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Alhamdulillah urang sadayana tiasa kempel mumpulung di ieu masjid dina raraga masagi magrib Sabtu ngaji anu rutin diayakeun tiap magrib Sabtu. Setaacana aya sakedik pengumuman, insyaallah besok dinten hari Ahad aya tablik akbar nu insyaallah diayakeun di Masjid Al-Firdaus ieu tabuh 1 nu di pematerina Al Ustad Anwaruddin. Hadirin ikhwatu iman, dina kajian ieu aya sababaraha acara anu baris ku urang sadayana dilaksanakeun, nyaeta nu kahiji pembukaan nu alhamdulillah ku simkuring parantos dibuka, anu kadua acara pokok, anu katilu penutupan. Lajeng wae kana acara pokok nyaeta kajian anu bade didugikeun ku Al Ustad Hanafi Ansori ka anjeunna di haturanan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah amma ba'du. Alhamdulillah ku kudroh irodah ti Allah Subhanahu wa taala urang sadayana tiasa diriungkeun di tempat anu insyaallah pinuh ku barokah dina raraga tholabul ilmi ngalangkungan masagi. Mudah-mudahan ngariungna urang di ieu patempatan janten cukang lantaran sumpingna magfirah kalih rahmah ti Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu akang teteh nu dimuliakeun ku Allah, sateuacan lebet kana materi tinangtos simkuring ageng kaisin ulah diterjemahkeun ku Indonesia nya janten besar kemaluan. Ageng kaisin teh utamina ka bapak-bapak, ibu-ibu anu janten pribumi di Cisangkuy sabudeureunana patali simkuring salaku bidang kemasjidan
neme tiasa ayeuna ngiring ilubiung deui dina kajian masagi. Patula patali sareng tanggung waler anu sanesna berusaha kanggo ngabagi waktos. Mudah-mudahan henteu ngirangan kasumangetan Bapak Ibu Akang Teteh dina teras ngiring kajian dina masagi ieu. Insyaallah kapayun setiap Sabtu katilu simkuring sakali ewang sareng Alustad Hendrayana atanapi langkung populer Ustad Idang anu hadir di payunan urang sadayana upami simkuring ngabahas ngeunaan kejamiahan mangka Ustad Idang ke ngabahas ngeunaan tauhid. Kitu oge dina Sabtu kahiji urang pendak sareng ustad-ustad di pimpinan cabang dengan berbagai tema anu benten-benten. Lajeng di Sabtu kadua urang baris pendak sareng Ustad Haji Irwan sakali ewang sareng Ustad Agung. Sabtu kaopat insyaallah oge bergilir. Kitu oge dina Sabtu kaopat Ustad Dindin ya Sabtu kaopat teh sareng Ustad Endar. Sabtu kalima bergilir antawis Al Ustad Dr. Uus sareng Al Ustad Ropiki Nugraha. Nah mudah-mudahan ieu hiji ikhtiar ti Masjid Al Firdaus supados urang tiasa nampi ilmu anu beragam ti para asatid kanggo nambih-nambih kailmuan urang sadayana. Ngahaja simkuring ngabahas tema ngeunaan kejamiahan kumargi katawisna tema-tema anu sanesna parantos digarap ku asatid anu sanesna. Janten anu kapaham dina pergerakan dakwah urang teh peryogi bersinergi nalika marurang kalih Subhanul Firdaus umpamana bade ngayakeun kajian sasasi sakali konsultasi ka simkuring malik naros oge masihan tugas gitu Pak ayakeun ku aranjeun kajian anu teu acan aya di nu sanes gitu. Nah ieu peryogi janten perhatosan kanggo aranjeuna oge urang sadayana janten nalika urang ngadamel kajian teh tos aya teu acan di jamaah nu sanes di ranting di cabang tah urang ngagarap naon anu teu acan digarap ku nu sanes mangka engke umat supados henteu jenuh bring ka pimpinan cabang misalna ngabahas hiji perkara anu benten bring ka pimpinan ranting benten deui atau aya kajian nu rutin di urang oge ngagaduhan tema-tema anu khusus. Nah eta maksudna iwatu iman rahimakumullah tema tentang kejamiahan maksudna nyaeta mengenalkan ka urang sadayana ngeunaan dalil akli dan dalil nakli dalil-dalil dina Al-Quran sareng Al-Hadis oge dalil-dalil ijtihad para ulama kalih anu sanesna anu ngajantenkeun urang yakin yen penting hidup berjamiah. Tiasa diuningaan dina layar anu parantos disayogikeun. Mangga next. Salaresna Bapak Ibu Akang Teteh pembahasan anu dibahas ayeuna teh pasna mah saatos tablik akbar enjing gitu. Tapi qadarullah langkung payun kajian ayeuna dibanding kajian tablik akbar enjing. Simkuring moal ngabahas
apa hukum berjamiah itu, berjamaah, berorganisasi. Nah eta mah engke langkung jero bakal dibahas ku Al Ustad Haji Anwaruddin dinten enjing. Namung sakedik dina buku panduan hidup berjamaah yang ditulis oleh Al Ustad Dr. Andes Siddiq Amin Aminullah nalika anjeunna masih keneh jumeneng oge sawaraha asatid ngiring nyerat. Nah, didinya disebatkeun bahwa hidup berjamaah dalam rangka menegakkan undang-undang Allah Subhanahu wa taala merupakan kewajiban umat Islam. Jadi menurut Ustadz Siddiq, hidup berjamaah itu hukumnya wajib. Dengan tegaknya undang-undang Allah tersebut akan menjamin keselamatan hidup manusia di dunia dan akhirat. Janten teu tiasa Bapak Ibu urang ngalaksanakeun undang-undang Allah dengan tanpa berjamaah dan berjamiyah. Nah eta anu kaunggal dina buku anu kasebat halaman 15 dan 16. Anu salajengna next. Untuk membentuk al-jamaah yang sesuai dengan al-jamaah Rasulullah salajengna diperlukan pilar-pilar yang kuat. Jantan enjing pembahasan sareng Ustadz Anwaruddin Bapak Ibu Akang Teteh bakal nampi ilmu ngeunaan hukumna naha make kedah berjamiah gitu. Ta ayeuna sim kuring bahasanana luncat gitu Pak. Kanggo ngahirupkeun jamiah sangkan janten al jamaah Rasulullah teh naon wae nu diperyogikeun gitu. Ketika kita berorganisasi, ketika kita berjamiah, ketika kita berjamaah, apa saja yang harus ada agar al-jamaah itu menjadi al-jamaah Rasulullah. Maka Al-Ustadz Siddiq Amin nyebatkeun aya 4 pilar al-jamaah. Yang pertama umat. Yang kedua imamah, kepemimpinan. Yang ketiga taat. Ada umat, ada imamah, kepemimpinan. Yang ketiga ada taat. Yang keempat syuro atau musyawarah. Janten dina organisasi naon wae, jamiah naon wae, 4 perkara ieu teh mutlak kedah aya sebagai pilar-pilar dalam al-jamaah. Nah kalebet secara umum ke keorganisasian RT gitu Pak, keorganisasian RW sami kedah ayana umat sahawae ieu anggotana, kedah ayana imamah, kepemimpinan anu jelas anu sah, lajeng ayana kataatan oge didinya aya suro permusyawarahan. Anu salajengna tangtos upami 4 bahasan ieu dipedar dinten ieu moal cekap waktos cigana dugikeun ka tengah wengi nya usah didang gitu. 4 pilar ieu teh. Nah urang lebet kana pilar anu kahiji umat. Next. Al Ustadz Siddiq Amin mengartikan umat menurut beliau, umat secara bahasa berarti kumpulan sesuatu
baik makhluk ikhtiaron yang diberi iradah, makhluk pilihan yaitu manusia, maupun taskhiron yang hanya menerima ketentuan nasib dari Allah seperti binatang. Jadi secara bahasa umat itu ada sebuah perkumpulan, apakah perkumpulan manusia ataupun perkumpulan binatang, itu umat. Aya entok ngariung, umat entok. Aya ucing penak jeung ucing, ngariung jeung ucing gitu Pak. Maka eta teh umat ucing gitu secara bahasa. Nah, hal tersebut digambarkan di dalam Al-Qur'an. Next. Anu kahiji surat Al-Qasas ayat 23. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walamma waroda ma'a Madyana, dan tatkala ia sampai di sumber air negeri Madian, ia di dia saha? Nabi Musa nya sedang mengkisahkan Nabi Musa. Wajada alaihi ummatam minan nas, maka Nabi Musa menjumpai di sana sekumpulan orang. Jadi ummatan dina ayat ieu mah dihartoskeun sekumpulan orang. Secara bahasa Bapak Ibu, akang teteh urang nu ngariung di dieu teh umat berkumpul. Tapi engke aya syarat dan ketentuan gitu. Nah, urang teh kalebet umat tina al jamaah atawa nepi sanes. Tapi secara bahasa masuk perkumpulan manusia. Yaskuna, yang mereka itu sedang meminumkan ternaknya. Wa wajada min dunihim imra'ataini tadzudan, dan ia Musa menjumpai di belakang orang banyak itu dua orang wanita yang sedang menghambat ternaknya. Oke, upami langkung tebih di parios dina tafsir Ibnu Katsir sareng tafsir-tafsir anu sanesna, dua istri ieu teh saha? Murang kalihna Nabi Syuaib nya anu engke bakal ditikah ku Nabi Musa alaihissalam. Nah, nu digaris handap, yang digaris bawahi dari ayat ini adalah kalimat ummatam minan nas. Jadi secara bahasa umat adalah sekumpulan orang. Nah, eta oge diuningakeun dina Al-Qasas ayat 23. Anu salajengna next Al-An'am ayat 38. Nah, anu tadi Bu, anu ngagambarkeun bahwa terkadang kalimat ummatun itu digambarkan kepada makhluk selain manusia. Saur Allah, wa ma min dabatin fil ardi, dan tiadalah binatang-binatang yang ada di bumi, wala ta'irin yatiru bijanahaihi, dan tidak pula burung-burung yang terbang dengan kedua sayapnya, illa umamun amsalukum, saur Allah, kecuali melainkan mereka itu umat juga sama seperti kalian, umamun amsalukum. Nah, Bapak Ibu, anu digaris hanap dina ayat ieu kalimat umamun. Umamun adalah bentuk jamak tina kalimat ummatun. Jadi saur Allah, sato-sato anu aya di bumi gitunya, manuk anu ngapung di langit eta sadayana teh sami cigah aranjeun manusia, sadayana ge sami naon? Umat. Lamun kana manuk meureun umat manuk. Anu tadi aya umat entok, umat hayam jeung sajabana. Nah, Bu, teh, halo araya.
Anu jantan masalah bagaimana kita supaya berbeda dengan umat yang selain manusia itu gitu. Kumaha Pak sangan orang teh benten sareng umat entog, benten sareng umat ucing gitu, benten sareng umat manuk. Kumaha carana sangan urang teh janten umat bagian dari al jamaah, bagian dari kumpulan orang yang dijanjikan oleh Rasulullah. Anu salajengna next. Sedangkan umat menurut istilah adalah kumpulan manusia yang satu sama lain memiliki ikatan yang kuat. Lajeng. Nah, ieu penjelasan umat diantawisna diuningakeun ku Imam Ar-Raghib Al-Asfahani dalam kitab Mu'jam Mufrad Al-Fadhil Quran halaman 19. Saur Imam Ar-Raghib Al-Asfahani, umat itu adalah kullu jama'atin, setiap kumpulan manusia, yajma'uhum, yang mereka itu dihimpun, berkumpul, amrun, oleh satu keyakinan agama. Aya manusia kumpul babarengan kulantaran boga hiji keyakinan, eta ciri umat. Imma dinun wahidun, yang dia itu dalam keyakinan satu agama, au zamanun wahidun, atau oleh satu zaman, au makanun wahidun, ataupun oleh satu tempat. Jadi umat ini adalah manusia yang dihimpun oleh satu keyakinan, mungkin agamanya sama, keyakinannya sama gitu. Atau mungkin satu zaman, atau mungkin satu tempat. Nah, lianti Imam Ar-Raghib Al-Asfahani langkung tandes Muhammad Abduh dina tafsirna nguningakeun. Next, dina tafsir Al-Manar, saur Muhammad Abduh, sesungguhnya umat itu lebih khusus dari al-jamaah. Ia adalah al-jamaah yang tersusun dari orang-orang yang memiliki pertalian yang mengikat mereka satu sama lain dan memiliki kesatuan hati yang membuat mereka seperti anggota di dalam tubuh manusia. Jadi lamun digambarkeun mah Bapak Ibu, umat teh cigah naon? Cigah salira urang. Aya panangan, aya mastaka, aya sampean, aya patuangan, sareng sajabina. Nah, itu gambaran umat. Cirinya adalah punya satu tujuan. Contoh misalnya Pak, nalika waos nyeri, tujuan anak kemana tah? Lalanongnya. Maka ketika gigi itu sakit, punya anggota tubuh yang lain, mulai dari tangan, kaki, mulut, kepala, semua punya satu keyakinan. Ciga Honda, naon? One heart, satu hati. Maka ngadukung tah kana waos anu nyeri teh, karakter umat mah kamana? Lalano. Henteu kieu. Cek waos teh, abdi cenah nuju nyeri, bebeja kana leungeun. Cek leungeun jig we sorangan. Kuring madek cicing di imah tiris. Dia bicara sama kaki, ki gitunya. Cek saha Pak? Cek waos, ki anter ki. Kamana cenah? Itu meser landong, ah moal cenah. Tegaduh senal.
emut baheula Bu nuju alit mun aya rerencangan nyamper han urang ameng duka budak ayeuna masih keneh gitu teh dibuka panto teh ngagorowok we payun di lebat bumi teh moal ameng teu gaduh sendal gitu duka di zaman bapak kumaha tah tara di sendal sami gitu. Jadi umat mah beda-beda tapi punya tujuan yang sama. Nah, ayeuna langkung mengerucut naon atuh umat anu dimaksad dina al jamaah teh next. Adapun umat yang menjadi pilar al jamaah, pan tadi teh pilar al jamaah teh seberiji Bapak Ibu? Aya opatnya. 1 umat, 2 imamah kepemimpinan, 3 non? Taat, 4 syuro. Jadi organisasi tiasa berjalan teh upami opat ieu berjalan. Umatna aya tapi teu taat tidak akan berjalan. Aya umat taat tapi kepemimpinannya tidak jelas, imamahnya ieu teh saha ketuana, kabeh we cenah lah ketua. Dina beus wae pirakunya pas sadayana supir. Itu. Kemudian ketuanya ada, taatnya ada, umatnya ada, tapi tara musyawarah juga bisa menjadi kekacauan. Nah, apa yang dimaksud umat dalam al-jamaah itu? Yaitu digambarkan oleh Allah dalam surat Ali Imran ayat 110. Nalika Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, kuntum khairu ummah taya khaira ummah, kamu adalah umat yang terbaik. Kuntum khaira ummah, kamu adalah umat yang terbaik. Naon cirina khairu ummah eta teh? Ukhrijat linnas, anu diutus ka manusia teh. Cirina nu kahiji ta'muruna bil ma'ruf, siap untuk senantiasa mengajak orang lain kepada ma'ruf, kebaikan. Nu kadua watan hauna anil munkar, siap untuk mencegah dari kemungkaran. Upami amar ma'ruf mah sadayana cigahna tiasa Bapak Ibu akang teteh. Tapi yang berat itu apa? Nahyi munkar. Kadang kita suka mengamalkan hadis itu langsung ke nomor 3. Hadis anu nalika saur Rasul, man ra'a minkum munkaron, siapa di antara kalian yang lihat kemunkaran, fal yughayyir biyadih, maka rubahlah, cegahlah dengan tanganmu. Para ulama ngaharoskeun tangan dinya teh naon? Kekuasaan. Fa illam tastati, kalau tidak mampu, pabilisani, maka dengan lisan. Aya nu ngamaknaan lisan di dinya teh nyaeta dengan nasihat, dengan tausiah. Fa illam tastati pabiqalbi, maka jika tidak mampu dengan hati. Tapi kata Rasul, wadzalika adaful iman, itu adalah iman yang paling lemah. Cenah abdi mah kakawasaan teu gaduh kitu nya punya nyarios teu tiasa nya cenah minimal nolak we cenah ku hate. Janten ulah digambarkeun kekuasaan itu seorang ketua, kekuasaan itu seorang pimpinan. Tapi sakapeung mah seorang ayah adalah kuasa bagi anaknya, yang tua kuasa bagi yang lebih muda, kakak kelas kuasa bagi adik kelas gitu. Jadi ketika kita melihat kemungkaran, ketika itu selama kita memiliki kuasa, komo secara pangkat jabatan mah, melihat kemungkaran kita wajib untuk merubah.
pan diancamnya ku Rasul. Lamun urang sering ningal kamungkaran, aya kamungkaran di payeuneun urang, ku urang teu dicarek, teu diwagel, atau minimal nu tadi tidak memperlihatkan ketidaksetujuan, maka ancaman ti Rasul kan ketika kita berdoa tidak akan diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi doa-doa kita setiap beres sholat, doa-doa kita yang begitu panjang dan khusyuk, kalau tidak peduli terhadap kemungkaran, apalah arti gitu. Nah ieu ciri umat nu disebat khairu ummah, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Anu mana ta'muruna bil ma'ruf sareng wa tanhauna 'anil munkar teh dibeungkeut ku ciri anu katilu naon? Wa tu'minuna billah. Melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar itu bukan karena ingin dipuji orang, bukan karena ingin rating di media sosial naik, bukan karena ingin dapat jempol, karena ingin dapat gambar hati gitu, gambar love, tapi karena beriman saja sama Allah. Nah, maka Bapak Ibu disebatkan dina buku panduan hidup berjamiah nu disebat al-jamaah teh, keberadaan umat dalam al-jamaah bila dikiaskan, diibaratkan, digambarkan dengan satu daulah atau satu negara, maka al-jamaah yang di situ ada umat itu adalah rakyat dalam negara. Itu adalah gambaran umat dalam al-jamaah. Tidak akan berdiri sebuah negara tanpa ada rakyat, dan tidak tegak al-jamaah tanpa didukung umat, sebagaimana tidak akan tegak sebuah jam'iyah tanpa anggota. Bapak Ibu, ketika tadi digambarkan umat itu kumpulan orang ataupun kumpulan makhluk selain manusia, ciri umat yang merupakan bagian dari al-jamaah adalah amar ma'ruf nahi munkar dan beriman kepada Allah. Hartosna kieu Bapak Ibu, ketika umat bagian dari al-jamaah itu sudah tidak mau amar ma'ruf, alim ngajak ka batur kana kasayan, Bapak Ibu tos jenuh ngajak kasayan kamurang kali, ngemutan kanu janten dulur tatanggi, tidak peduli terhadap kemungkaran-kemungkaran yang ada di lingkungan kita. Ayeuna anu keur mahabu di Pangalengan naon Bapak Ibu? Togel diantaranya. Sim kuring usah didang kumargi dipaksa lebet MUI desa ngadama weh buletin. Edisi pertama ngabahas togel, itu reaksinya luar biasa. Sampai-sampai pernah saya di satu kampung, mau disebutkan kampungna, pas naik tanjakan, itu aya nu nelpon, ngangkat heula telepon. Aya bapak-bapak masihkeun kopi saruntuy ka murang kalihna, payunan sim kuring, bari tarik nyariosna. Yeuh batik togel, deuh saya teh ngaledek. Nu kadua kajantenanana ketika wangsul ngaos, kita menemukan ada lipatan-lipatan kertas 3 lembar di depan rumah, digulung-gulung sanes dilipat. Pas dibuka naon Pak? Gambar itu nomor-nomor togel. Aya 2 kemungkinan, Kak. Hiji ngajak meureun saat bilih bade masang gitu cigana teh. Ngajak gitu. Anu kadua nya nu tadi tah nu kieu togel teh gitu. Nah iwatu iman rahimakumullah, mangka punten nu kapaham kuring kuring kieu. Lamun urang teu jadi umat anu amar ma'ruf nahi munkar iman ka Allah, punten. Naon bedana urang jeung umat entog gitu? Naon bedana urang jeung umat manuk? Naon bedana urang jeung umat sato?
Kita berbeda dengan hewan itu karena kita memiliki karakter, dipasihan akal. Nah langkung khusus deui umat dina al jamaah mah amar ma'ruf nahi munkar oge iman ka Allah Subhanahu wa taala. Iwatu iman rahimakumullah, anu salajengna Al Ustadz Sidik Amin nyebatkeun sababaraha ciri umat yang merupakan pilar al jamaah. Jadi aya ciri-ciri dumasar sabaraha dalil. Nah anu kahiji nu tadi bahwa umat yang merupakan pilar al jamaah itu melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar dalam segala keadaan. Nu kahiji engke tiasa diparios dina surat Ali Imran ayat 110. Yang kedua dalam surat At-Taubah ayat 71. Oke disebutkan dina hadis riwayat Abu Dawud. Dan namanya muncul hadisna. Kang mualimin nu dipasihan tugas. Hadisna namanya muncul. Dina tafsir Al-Marogi jilid keempat halaman 23. Didinya disebutkan Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila pernah ditanya an khairin nas ngeunaan manusia anu panghadena. Bapak Ibu akang teteh hoyong janten manusia anu pangsaena. Moal cenah abdi mah bade janten anu pangawona weh. Bet acuk wae pami meser ti toko hoyong nu pangsaena hoyong nu pangawona. Pangsaena. Pami tuangeun ngajajar pas dibagikeun hoyong pangseueuna hoyong pangsakedikna. Ada mah kana bab tuangeun menyadanya insyaallah pangseueurna. Piraku moal hoyong janten jalmi anu pangsaena. Rasul ditaros, "Ya Rasulullah, siapakah manusia terbaik?" Pakola saur Nabi, "Amurohum bil ma'ruf wa anhahum anil munkar." Maka orang yang terbaik di antara kita jalmi nu pangsaena di antara urang teh anu siap ngajak kabatur kana kasaean oge ngawagel tina kamungkaran. Saur ibu teh atuh cenah anu pangsaena teh ustad, kiai, ajengan, belum tentu. Bisa jadi ustad anu panggorengna naon nalika ngajak manehna henteu ngalaksanakeun gitu. Jadi Bapak Ibu, kewajiban ngajak jeung nyegah teh tidak terbatas hanya akan dimiliki kemuliaannya oleh para asatid. Bisa jadi Bapak Ibu akang teteh anu menjadi mustami lebih mulia dibandingkan anu ngadugikeunana. Ayeuna kieu Bapak Ibu. Contoh simkuring sakadar ngadugikeun. Tapi engke praktek di masyarakat dugikeun ka janten kahirupan, dugikeun ka janten akhlak di kulawargi sewang-sewangan. Nah eta mah bagian saha Bu? Bagian Bapak Ibu gitu. Mudah-mudahan urang sadayana janten khairu ummah, umat yang terbaik. Khairun nas, manusia terbaik. Ciri nu kahiji siap amar ma'ruf nahi munkar. Nya minimal ka saha? Ka kulawargi, ka tatanggi, ka baraya. Itu ciri yang pertama. Next, ciri yang kedua, umat yang merupakan pilar al-jamaah adalah iltizam dengan al-haq. Naon iltizam teh? Dina buku panduan hidup berjamaah, iltizam adalah berpegang teguh umat itu kepada al-haq. Dia senantiasa konsisten, continue, istiqomah dalam mengamalkan dan membela al-haq. Jadi
umat yang terbaik dalam imamah dalam al-jamaah itu bukan hanya mengajak, bukan hanya mencegah, tapi juga mengamalkan. Bukan hanya mengajak, bukan hanya mencegah, bukan hanya mengamalkan, tapi membela. Jadi mengajak pada kebaikan, mencegah dari kemungkaran, mengamalkan kebaikan, menjauhi kemungkaran. Anu terakhir, membela orang-orang yang mengajak pada kebaikan, membela orang-orang yang ada dalam kebaikan. Dan sebaliknya, tidak membela orang-orang yang mengajak kepada kemungkaran. Nah, ihwatu iman rahimakumullah, eta ciri anu kadua, berpegang teguh kepada al-haq. Ketiasa diparios dina surat Al-Anbiya ayat 92. Di antawis hadis anu patali sareng hal ieu, yaitu hadis riwayat Muslim dan Abu Dawud dari Sauban. An Saubana dari Sauban qala ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tazalu ta'ifatun min ummati. Kata Rasul, la tazalu, tidak akan berhenti, maksudnya senantiasa akan ada. Ta'ifah, satu golongan, satu kelompok, satu, kalau dalam peperangan satu pasukan, min ummati, dari umatku, yang mereka itu zohirina alal haq, mereka itu senantiasa memperjuangkan kebenaran. Bapak Ibu akang teteh punten, ini adalah ramalan, tapi ramalannya datang dari Rasul. Cek Rasul bakal tetap aya, bakal salawasna aya hiji umat anu siap ngabela bebeneran. Makanya tadi saya ngobrol karaka matak anamah tiba heula yakin naon lain perjuangan anu ngabutuhkeun urang sanes Pak, sanes masjid anu ngabutuhkeun urang, masjid teu butuh ka urang, tapi urang nu butuh ka masjid, urang nu butuh ka perjuangan. Jadi Bapak Ibu, lamun teh mah perjuangan teu digarap ku urang, lamun teh mah masjid teu digarap ku urang, pasti Allah nyiapkeun jalma-jalma anu sejen nu siap pikeun ngagarap. Pasti Allah nyiapkeun jalma-jalma anu sejen anu siap berjuang. Jadi tidak bisa kita begini Bapak Ibu, lamun eueuh urang, nah gitunya, anteplah ancur-ancur, nu aya lain perjuangan nu ancur, jelma eta nu ancur. Kenapa? Kata Rasul, karena Rasul telah menjanjikan akan ada, selalu ada satu golongan yang dia itu siap untuk membela kebenaran, zohirina alal haq, yang mereka itu la yadurruhum man khadalahum, yang mereka tidak akan merugikan mereka orang-orang yang menghinanya. Berarti ieu umat teh umat anu benteng istiqomah dina amar ma'ruf nahi munkar, sok sanajan seueur anu ngahina. Bapak Ibu siap dihina? Halo? Nah ini juga ya Pak, ayeuna teh aya pengikisan mental. Jadi orang hari ini cenderung selalu ingin disukai. Jadi melalui pendidikan media sosial ada sifat di mana orang itu selalu ingin disukai. Nya lamun ngupload, lamun seueur anu melihat, seueur anu bunga gitu nya. Terus ngupload satahun anu nge-like ngan hiji, sedih. Kulantan anu diupload Sahih Bukhari misalnya gitu. Ari itu mah naon? Video teu paluguh misalnya. Nah, ihwatu man rahimakumullah, orang yang menjadi pilihan
di hadapan Allah adalah mereka yang siap membela kebenaran walaupun banyak yang menghina. Kalaupun banyak yang menyukai, ya sesama pejuang gitu. Mata kalau orang nge-upload di media sosial, nge-upload kehadean, jarang anu resep, jangan sedih gitu. Nah nge-upload nu kieu mah kurang anu resep nage, nu sejen. Nah kemudian kata Rasul, hatta ya'tiya amrullah wa hum kadzalik. Sampai datang keputusan Allah, selama mereka tetap ada dalam keadaan demikian, tetap ada dalam al-haq. Nah ikhwatu iman rahimakumullah, nu jantan patarosan siap teu gitu Bapak Ibu akang teteh, kita menjadi umat yang dijanjikan oleh Rasul gitu. Kalau Bapak Ibu akang teteh siap? Abdi mah cenah bade jantan umat biasa-biasa we, nu biasa-biasa teh kumaha? Aya nu masang togel gigireun bumi, keuna cenah da antep urusan batur tuh bisi pipaseaeun. Aya nu mabok sisi jalan gitu kan. Jadi karakter orang berjamiah itu seperti digambarkan oleh hadis ini. Nah, terakhir Bapak Ibu, patali waktos, ciri umat yang melupakan pilar al-jamaah adalah tidak durhaka kepada Rasul. Jadi ciri umat dari al-jamaah itu yang pertama melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar dalam segala keadaan. Yang kedua berpegang teguh kepada al-haq. Kemudian yang ketiga tidak durhaka kepada Rasul. Hadis di Abu Hurairah, Rasulullah SAW ngandika, kullu ummati yadkhulunal jannah. Yen sadayana umat Nabi pasti masuk surga. Bapak ibu akang teteh pasti masuk surga. Tapi teu aya jaminan moal teu ka neraka heula gitu. Ai ka surgana mah pasti. Ngan bab ka neraka heula jeung henteu tah eta mah kumaha amal-amalan. Kata Rasul, kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Semuanya pasti masuk surga, tapi kecuali ada orang yang nolak. Diajak ku ibu, teteh hayu ka surga, moal. Saur antum teh, ayo urang ka surga, mangga ti payun gitu. Wios cenah tong ngararepot. Hayu cenah urang pangaosan di Masagi nya sok. Kamana tuh? Nyas. Jadi ada orang yang diajak masuk surga itu tidak mau gitu. Maka ikhwatu iman rahimakumullah, sok emut kana nasihat pun guru. Lamun aya kahadean di hareupeun urang gitu. Ku urang teu dicokot kasempetan nyieun kahadean teh. Ku Allah moal diangkat deui, tapi ku Allah bakal dibikeun kanu sejen. Makanya kata beliau, kalau ada kesempatan berbuat baik di hadapan, cepat ambil. Karena bisa jadi kalau tidak cepat diambil, Allah memberikannya kepada orang lain. Jadi sanya nama kesempatan nyieun kahadean teh sarua kabeh jalma ge dibere. Ngan aya nu dicokot, aya nu henteu. Sahabat kan naros ka Rasul. Rasulullah SAW ketika mengatakan semua umatku akan masuk surga kecuali orang yang menolak, qalu, kata para sahabat, ya Rasulullah wa may ya'ba. Wahai Rasulullah, siapakah orang yang menolak masuk surga? Aya cenah Rasul anu alim diajak ke surga asa aneh cenah kitunya. Ada orang yang diajak masuk surga tidak mau. Qala, kata Nabi, man ata'ani, barang siapa yang taat kepadaku, dakhalal jannah, maka dia masuk surga. Wa man asoni, dan barang siapa yang bermaksiat kepadaku, faqad aba, maka dialah orang yang menolak untuk masuk surga.
Janten anu nolak ka surga teh saha? Yang tidak taat kepada Rasul. Nah, Bapak Ibu dugikeun kadinya, maka pilar al-jamaah, pilar dalam hidup berjamiah, pilar dalam hidup berjamaah, berorganisasi, yang pertama adalah umat. Umat yang bagaimana? Khairu ummah, umat yang terbaik, tidak sembarangan umat. Naon cirina? Hiji, siap amar ma'ruf nahi munkar. Dua, berpegang teguh pada kebenaran yang diyakini. Tiga, tidak durhaka kepada Rasul. Terakhir Bapak Ibu, tadi tos terakhirnya, enak terakhir deui. Jadi engke aya edisi kedua Pak, engke ngabahas tos umat taat imamah sareng syuro. Nah, terakhir kesimpulan tina umat, Bapak Ibu, lamun urang berjamaah di Masjid Firdaus, atanapi Bapak ber-RT di RT-nya masing-masing, ber-RW di RW-nya masing-masing, berjamaah dalam sebuah jamiah misalnya Persatuan Islam, alergi karena silih ingetan, teu kaop diingetan ku batur punung, mung silih nasehatan, maka kita jangan harap akan menjadi umat yang terbaik. Itu anu kapaham kusim kuring tina naon nu diaos, oge kesimpulan akhir tina naon nu dibahas. Jadi ciri umat Rasul dina al-jamaah mah terbiasa saling menasehati gitu. Silih ingetan tegas jadi karakter. Mudah-mudahan Bapak Ibu, urang janten umat yang digambarkan sebagai pilar dari al-jamaah, amar ma'ruf nahi munkar, berpegang teguh kepada al-haq, serta tidak durhaka kepada Rasul. Teta panginten anu tiasa didugikeun dina ieu waktos, insyaallah dua sasih kapayun penak di sareng semkuring urang ngabahas 3 pilar yang lain, imamah, taat, dan syuro sebagai pilar-pilar dari al-jamaah. Insyaallah Sabtu payun, Sabtu katilu sasi Maret engke penak sareng Ustadz Hendrayana ngabahas tentang materi tauhid. Sata can ditutup Bapak Ibu, sakumaha tadi diuningakeun ku pangjajab acara di antos enjing dinten Ahad tabuh 1 persiapan check-in peserta. Insyaallah MC membuka acara tabuh 1:30. Tapi Bapak kadieuna ulah 1:30 apa bilih haheho ke. Nah, tibumina tabuh 1 gitu. Jadi keluar tina panto jam 1 gitu. Nah, insyaallah enting tetap berjalan, tim atos disiapkeun, namun simkuring panginten hapunten anu kasuhun diuningakeun ti ayeuna. Simkuring pribadi moal tiasa hadir kumargi nampi perintah langsung ti pimpinan daerah Pemuda Persatuan Islam Kabupaten Bandung kanggo hadir dina sosialisasi draft Muktamar Pemuda di KBB di Kabupaten Bandung Barat. Tetiasa henteu simkuring kedah angkat kedah mios kumargi simkuring memang ti awal janten utusan kanggo muktamar ti pimpinan daerah di antawisna. Namun insyaallah anu tadi tim atos disiapkeun kanggo penanggung jawab enjing nyaeta bendahara masjid Alukman, Ustaz Lukman, oge dibantos ku tim Lensa Firdaus tangtos tos persiapan oge tim Subhanul Firdaus. Kitu panginten hapunten anu kasuhun, mudah-mudahan teu ngirangan kasumangetan Bapak Ibu. Simkuring oge insyaallah enjing ngiring mantau tina live streaming. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah hatur nuhun ka Al Ustad tos ngadugikeun ilmuna nu insyaallah bermanfaat kanggo urang sadayana. Hadirin nihwatu iman rahimakumullah, acara demi acara parantos rengse mugia urang sadayana dipaparinan ganjaran anu sae ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu wae ti simkuring salaku pangjajab acara nedah hapunten bilih seueur kalepatan sareng ditutup wae ku doa Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.